Ya Rasulullah salamun alaik. Moal manjur bahwa konsepna ceramah hayang dunia manjur kajian udeng-udeng gede moal manjur sana kolot tinggal kolot komo budak ngorang moal tetep baik dakwah makudu ikhlas mukhlishina laud naik dakwah ikhlas tada diparake ku jelema teh dituturkeun rukun wuduna rukun salatna diparake eta sekadar datang kadinya tah bangsa tukang dakwah ngomong sakit kitu ke dakwah teh mantap beda bae tung ditongton di Senayan ditayangkeun di TV henteu jore teh bagus jangan sekadar kembang bae yang seukur jadi kokoprak tapi menurut kokoprak atau kotok yang malin di jadi kiai kokoprak itu masalah man ajang bebeneran dakwah mah tapi luluh hatena haji menang hidayah kemudian atuh jelema anu kabair tukang mabok tukang zina tukang maling korupsi supaya manehanana sadar teu bisa lamun lain ku pangkat wali moal bisa sanajan bisa sagedeung balik deui asal bener bae menit 24 jam tuh bener sapoe sataun tuh bener eta pasti tersedak jadi aya rahasia Allah anu sulit kurang ditinggalina diperhatikeun sebab dakwah mati lagi tetap dicekel ku ahli ngajak ke Allah kudu ahli Allah kos ngajak berekonomi kudu ahli ekonomi ngajak berpolitik kudu ahli politik ngajak tani kudu ahli Maluku ahli macul kurang diajak Maluku kutukang tani teu disaeun Maluku watu acak-acakan mengkol bae jeung teu lempeng we Maluku jeung bisa-bisa kena suku tah lanjam moal bae kajen lupa sebab teu nya sia teu nya koher teu nya eta lamun lain ahlina kos cara itu ieu dakwah ge tetep bae kudu ahlina teu bisa dicekel ku bangsa tukang nyanyi teu bisa dicekel bangsa ku tukang lawak sanajan hak masing-masing silahkeun ngan jangan lempeng agama moal bisa wal kecuali ku para wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala nu nyaho uratna wali sebab ngampakan suluh lamun teu nyaho urat kampak pablesat suluh tinggal suluh kampak acur tetep ngabaged tapi nu nyaho urat nama plak begini di zaman Syekh Abdul Qadir Jailani qaddasallahu sirr loba pedagang nu teu zakat loba ahli politik anu bangkawarah jol Syekh Abdul Qadir saeutiknya nama dakwahna teh lain ku omong ku diduakeun tengah peti dikhususkeun ka jelema-jelema nu datang kemudian ngomong tahareup-hareup saeutik doa loba nu laluluh jelema teh kudu anak kitulah para wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala saya seperti Malik bin Dinar nyana sok ngadengekeun nu caramah
ngadengikeun ujung-ujungna teh si budak cenah cara mah bisa amat nyana nama kata henteu nya cak Malik bin Dinar balik cara mah aya nu marabok jelema di jalan cak Malik bin Dinar tas ngaji si mabok beres mah aya nu tas ngadengikeun Kiai Haji Zinah di sisi jalan ieu zaman gori mah kos karita hiji mangsa Malik bin Dinar kapanggih jeung nu mabok kas ngaji kas ngadengkeun ceramah mabok tolol da budak eta zaman baheula tuh kobok wari mah ya marabok kabeh mabok dunia mabok di cara mana ge mabok tas ngadengkeun ceramah jelema mabok di sisi jalan ngaco ai ngaco ceramah tolol da budak dakwah ya saudara marilah kita beribadah kepada Allah mabok waduh ieu budak cek Malik bin Dinar teh geus beres nyana ngaco mabok gedek lah atuh ngaranna ge mabok ibu budak ieu bau anggur ku kabehan dicarekan ku kiai lagi dicarekan masyarakat nyarekan kabeh nyarekan emang si eta mah pagaweana kitu bae nya nama mabok bae geus tenar di lembur eta mah pemabok lah kakap bae nu didatangkan ku Malik bin Dinar ke kalau dicarekan ke mana pernah ngadoakeun dan cek Malik bin Dinar cari cinta atuh ngadoakeun encan naon encan waka dicarekan teu beres ke urang doakeun lamun geus dididik geus didoakeun haji kieu bae kakarak meunang diusir ge ai dididik encan didoakeun encan atuh ulah waka geus perda encan tengah peuting ngadoakeun khusus ka nyana kiai encan ulah mentek encan teu mere duit pan peuting mah amplopan mun di panggung mau panjang doang datang ka kesel lamun kieu angkat turun deui ka dieu kieu deui naik deui ditanya kieu panjang amat bisi leutik amplopna Allah tak kiai ada kok panjang biasa ngadoan engke mah talian abang tak kiai panjang teh gitu sia ngadoan ambo doa hiji dibawa di luhur panggung teu beres tak kiai ondo tak kiai cek Malik bin Dinar gela. Iya, dulur-dulur kudu tarongtor ya mabok. Teu pantes ieu asma Allah aya disungut nu mabok. Sedih amat ulama nyebutkeun Allah timbul tina sungut anu pinuh ku najis. Ngaran anu mulia Kangjeng Nabi urang ngaran Muhammad kaluar tina sungut nu najis. Coba cekena cokot ka dia ember caian ka dia mau cai ka dia orang kumbah Malik bin Dinar aya masyarakat nuturkeun nu ngabantuan ngumbah ulah sebab sia ge kumbah keun coba bagian mama bae cekena kumbah dibersihan dicalangapkeun dibersihan dikumbah kopro beres bersih kabeh matana ceulina dikumbah terus irungna diasup-asupan cai ngaranna ge nu mabok ieu beres antepkeun di sisi jalan urang doakeun nya kabeh ngaminannya ngadoa ya Allah ya Rabbi abdi mah laina naon ieu sedih jasa asma Gusti jeung asma Rasul Gusti timbul ti sungut nu mabok anu pinuh ke najis abdi teu suka jasa ngadege ai kitu mah jelema anu tilok nyebut asma Gusti kafir teh munafik musyrik nyangakeun sadaya tapi ieu memeureun iman ka Gusti tinggal pangmerekeun bae taufiq ku Gusti abdi sebagai kitu naon ngaranna katitipan ilmu ku Gusti abdi batu suka aya asma Gusti jeung asma Rasul Gusti kaluar ti sungut anu mabok. Diaminan ku kabeh anu beres. Tinggal terus tadi bubar kabeh. Barali mereka.
kunaon aneh gerak begitu masyarakat ka masjid subuh nyana geus saya dihareup nyekelan tasbih yang udah dijual nyonaon teh tasbih terus jelas lo kagetin kabeh kaget kabeh isa dihareup teh jelema berkieu bae geus azan geus cerita nungguan Malik bin Dinar ka masjid. Begitu Malik bin Dinar ka masjid, salat sunah rek salat subuh. Neuleuh eta jelema tungkul bae sabarang di deuleu. Ja ieu menu keur kamari sore teh dibersihan semua. Salat subuh, beres salat subuh langsung nyana salaman ka Malik bin Dinar. Kasalaman ka kapean, kula saksian deuk tobat ti mimiti kuari moal mabok-mabok deui. Tuh. Kabeh kaget masyarakat. Aya naon cenah ieu bisa kiamat. Kula nu nanya engke teh mah duaan bae. Aya naon coba ieu bisa kieu padahal ieu jawara bolong kota. Jadi kok kaler kidul ngan iman ka Allah. Tah eta begitu baralik kabeh isuk-isuk kita ka imam Malik bin Dinar. Diuk mana? Ieu bisa subuh aya di masjid kula. Tadi no panas era beungeut jadi kula hayang mandi atuh ka masjid cenah. Oh ya. Jai di Mabatur mandi tete bebas. Ai di masjid bebas kana harus mandi, terus segala wudu, segala rupa kula. Habis kula teh balik aing pasti dicarekan cenah ku pamajikan. Daripada dicarekan mandi ka masjid. Oh can beres kene berarti. Can beres atuh kos kitu mangaranna nyi gamatu. Sieun kana kolot masalah teh mah jeung ku. Balik tah ku ka jero masjid. Terus kula di dinya langsung nundutan, geus nundutan kula ka panggujung mama. Dalam keadaan normal, sak mama teh eta sungut ulah sok digunakeun pake ngaran Allah nu mulya jeung nyebut-nyebut Rasul Allah lamun maneh lamun eta sungut sok najis di dinya kula sedih jasa. Mentak langsung udang, kula mandi nu kadua memandi bebersih, ngala wudu, terus tahajud, terus datang ke subuh, timimiti kuari kula dek mondok di mama. Tuh, eta teh naon doa nak luar biasa. Anu ceramah bebeakan, kesang juga leet. Dan pugu, eta duka. Ternyata nukuki Malik didatangan teh nu sugih dengan zakat. Bangsa politikus nusok korupsi, terus pemabok nusok zina, cukupnya nama ngadoakeun beres jadi diberi hidayah ku Gusti Allah. Itulah dakwahna para wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Jauh jasa diri urang maka martabat wali atuh urang cinta bae ka wali-wali Allah Subhanahu wa ta'ala. Komo Tuan Abdul Qadir hari eta ya jelema teh percaya di Mesir banyak wali sugih kana Abdul Qadir teu percaya tapi ku harus amat seorang kawalianana dah kena teh aing ka ditu aing nyaho coba beungeut ka kos kumaha jeung ibadahna kos kumaha titip-titip ku sudah geriet segala perusahaan di Mesir di Baghdad berangkat datang ka ditu pae kemis nilu lah nyana barang nilu mana imana ke Jumat nilu nyana sholat Jumat begitu nilu sholat Jumat diharap diisuk beres nungguan Abdul Qadir mana dan sek nyana nyebut Abdul Qadir kene ya kolotan nyana mana si Abdul Qadir gitu. Begitu teh datang si Abdul Qadir di sisi jana kebenaran nyata yang agak tergeser iya meureun hijau pakai jubah hijau pakai udang-udang luar biasa terus sholat ayatul masjid beres azan langsung naik mimbar pas Abdul Qadir naik mimbarnya na mules beuteung aya ngisi atau jawara matu meujeun aya ngisi ngejang memedar meme asup ka masjid ngawudu keulang atau aya ngisi ge beujeun takut gitu muter beuteung asa deuk keluar we di dinya kotoran. Ya Allah, kus kesang bareotat jalan nahanan anu luar biasa. Gesese batu kudaja ngisi. Presiden naik mercy dikawal aya ngisi tetep eureun.
Tetep eureun Mas. Kunaon? Ngising jangan. Tak gede presiden dia yang ngising eureun bae tetep naik eureun bae. Sudah ger ke sahabat eureun bae. Ieu geus kesamaan luar biasa. Ieu kakarak azan, naik mimbar azan eta luar biasa. Dikatakan. Geus kitu biasa kalasa ka geus biasa. Di jalan kerjana Gusti. Lamun memang benar ieu Abdul Qadir Kutubul Aulia wali coba abdi mah pang sadarkeun ieu jeribeun. Mun ieu cager abdi percaya bahwa eta wali. Sakitu bae abdi mah. Langsung nyana nundutan terus. Barang hese waduh keur aya dina wahangan sai neungeun aya weh. Baru sakena ngisi dina urang mati di dieu. Waktu ngising, tenang. Ngising segala rupa, atau baju heula digantungkeun, sorban dina digantungkeun, kunci digantungkeun dirinya. Terus nyana ngising, dina impian terus ngising, beres mandi segala wudu make baju deui, set, beres, segala wudu, salat Jumat, udah deui, baseuh awak diri ieu, kakarak si Abdul Qadir teh deuk maca khutbah. Nyana bingung, aing ka mana tadi? Aing ka mana? Baseuh kene tas mandi ngalah wudu mending mun teu baseuh mah. Baseuh. Nyana geus bingung bener wali. Bener cek nyana wali ka jeung hukum. Percaya aing nyana wali. Ya aing ngeungeut hayang geurang geus sandal salat Jumat. Ieu tadi aing ngising di mana ieu? Aing ngising di mana ieu banyak cek nyana. Mun di negara-negara mana, mun di mana-mana aduh. Beres salat Jumat langsung nyana nungguan di imah Abdul Qadir. Waduh sopan jasa set. Beres ada ditanya di mana di Wadru beres pimitina. Tak ditongengkeun mah mimitina kula teu percaya. Terus datang ka kitu kejadian atuh masalah teh Abdul Qadir teh. Kula mangan maneh balik teh deuk nanyakeun kula ngising di mana gitu. Tak kudu jawab, kalau kau datang mungkin saya kira balik. Lain kudu nyawa kunci tinggal. Namun kunci itu tinggalin waktu lagi itu masalah. Kunci imah jeung toko tinggalin. Iya tuh jadi masalah gitu baca kunci gimana? Oh kunci tinggalin, saya tuh kadang mohon. Ayo kita makan tukang ngelima kadinya tuh, tukang ngelima tuh ayat, tukang ngelima ayat jalan tuh. Bener percis. Kos gitu baik. Kos tidak impian kerja. Iya, tidak di WC. Iya, kunci. Masya Allah. Cokot gue jangan lagi. Beja kata Abdul Qadir. Kemudian dipamit. Ayo kunci lah. Ayo guys. Didoakan di kilo hateng.